Pemirsa Tepang Dei dina tayangan Nyiar Luang dina Pidangan Tangara Pasundan di Bandung TV. Pemirsa sadayana tiasa naroskeun atanapi ngeuyeuban oge tur ngadugikeun kamandangna ngeunaan sagala rupi perkawis kasundaan upamina wae basa sastra budaya atanapi sajabina. Dugikeun wae pertarosan ka redaksi Bandung TV Jalan Arca Manik Pacuan Kuda nomor 63 Bandung atanapi ka nomor telepon di 02272142144 ngalangkungan DM Instagram di @bandungtv38 atau napi email ke redaksi Bandung TV di redaksi @bandungtv.tv. Kalau resan di radiatan iya, patarosan sumping ke parantos sumping ke Bandung TV, iya teh salah sawios dosen. Oge Sekretaris Departemen Pendidikan Bahasa Sunda Fakultas Pendidikan Bahasa dan Sastra Universitas Pendidikan Indonesia nyaeta disagedengan simkuring aya Bapak Dr. Dede Kosasi MSI. Assalamualaikum Bapak Sampurasun. Waalaikumsalam Rampe. Damang Bapak? Alhamdulillah. Parantos siap ya teh Pak. Ya margi seueur pisan pertarosan-pertarosan yang ngalangkungan Bandung TV. Ayeuna panginten ieu ngeunaan bahasa Sunda gitu nya. Ayeuna urang uninga pisan Bapak ayeuna hirup kumbuhna bahasa Sunda di lemah cai teh dina penggunana tos arang pisan komo generasi nonoman leres. Langkung reus anjeuna ngagunakeun bahasa deungeun kitu nya langki anu ngagunakeun bahasa Sunda ta ieu naon sababna ieu teh panya nonoman ayeuna kirang ngagunakeun bahasa indung atanapi bahasa Sunda. Mangga hatur sewun nuhun kana patarosanana nalika ngupingkeun ieu patarosan kan anu janten patarosan utamana teh kunaon sababna para nonoman jarang arang make bahasa Sunda. Mohon. Ieu teh sababaraha kuemutan kahiji upami urang ningal kondisi kakiwarian nunamina globalisasi gitu kan ari globalisasi teh janten naon teh sagala rupa hal anu aya di mana wae jadi teu kawatesanan ku rohangan atau nepi ku waktu ayeuna keneh urang tiasa ningali aktivitas di kutub utara dina danget ieu keneh gitu kan naon sababna tah numatak eta janten upami aya kasauran sepuh kapungkur cenah engke mah jaga teh dunya teh bakal ngariwut tah rupina ieu kajantenan pisan dunya teh bakal ngariwut tah tina eta efek globalisasi ya tangtos seueur pisan rambat kamalena diantawisna ku urang ningal kumaha perkembangan teknologi informatik informasi anu sakitu mahabuna anu sakitu naon teh ceuyahna urang teu tiasa mengklaim yen urang gaduh HP atau gadget ayeuna teh pangsaena dalam dina jangka waktu sabulan eta ya, gadget teh tos ka kantun deui tah eta perkembangan anu luar biasa tah jadi intina naon sababna barudak urang atanapi para nonoman Sunda kira ngagunakeun bahasa Sunda teh salah sejina teh ku ngagederna naon teh budaya-budaya anu ngalangkungan tadi teh globalisasi urang tiasa ditingali ku bangsa deungeun urang tiasa ningali bangsa deungeun jadi upami barudak ayeuna misalkan ngagunakeun bahasa Sunda na kirang langkung resep lantaran tadi teh yang orang teh disuguhan ku informasi-informasi bahasa asing oge informasi bahasa Indonesia salian tieta atan pit bisa gedengan tieta memang aya kesan ieu mah aya kesan tapi mudah-mudahan ieu lepat jadi baru dak ngora ayeuna teh atanapi para nonoman kunaon make jarang atanapi hoream ngagunakeun bahasa Sunda lantaran memang dihihileudan ku ayeuna undak usuk bahasa janten ku ayeuna undak usuk bahasa teh terus terang bae memang bakal naon teh mengaruhan karena intensitas pemakaian bahasa Sunda upami teh makantos Kang Ayi Prosidi nalika di Lembang kantos naon teh matotoskeun atawa nepi masualkeun jigana cen lamun hayang bahasa Sunda diparake atau nepi digunakeun secara produktif jigana teh kudu disingkirkeun tah nu ngaranna undak usuk bahasa teh tapi da
keur urang mah terutama ku kalangan-kalangan sapertos saumuran Sim Kuring, saumuran Pak Ustiarsa, tangtos urang teu tiasa naon teh ngapilainkeun unda kusuk basa sabab lantaran dina unduk usak basa teh padahal intina atawa pihak hakikatna urang teh ngagunakeun naon teh ngalaksanakeun tata krama. Numawi dina hasil kongres basa Sunda di Cipayung undak usuk basa teh digentos istilahna teh janten tata krama basa kitu kuemutan. Jadi lain mah upami misalnya orang ngadangu aya basa tata krama basa nyartosna tetebih tina undak usuk basa. Jadi nyata supados ngawanohkeunana langkung halus pangintunya pan. Langsung muhun, langsung gampil, leres. Oke deh, eta teh naon teh? Ayana tata krama teh penyederhanaan. Pan kapungkur mah dina undak usuk basa teh aya nu basa kasar, basa kasar pisan, basa loma, basa lemes pisan. Tah dina tata krama mah aya tilu, lemes, sedang, kasar. Oh, gitu. Sapertos kitunya. Mohon. Lajeng panginten teh ayana tarekah-tarekah anu kedah dilakonan ku urang nya. Panginten salaku ayana urang salaku Orang Sunda, terasa laku anu pelakuna oge, gitunya. Oge kanggo ngapanohkeun ka murang kali nu arayana, tapi tarekah-tarekahna kedah kumaha pak? Bawiraos anu paling mujarab, kumaha carana ieu basa Sunda teh bisa lana, tiasa naon teh, tiasa nanjung lah disebutna teh. Salah siji carana nyata dipake. Digunakeun, dianggo. Tah, jadi lamun dianggo, pokoknya mah rek deogrek pengkor, rek gepeng, rek buleud. Nu penting gunakeun basa Sunda. Gunakeun basa indung. Lamun memang basa indungna basa Sunda. Gunakeun ulah era, ulah ngerasa sieun salah oge. Tah eta salah sawiosna teh. Anu kadua, tiasa jadi ayana nanti regulasi atau napi aturan-aturan main di di pamarintahan. Tah pergub perkawis bahasa Sunda anu patali sareng kurikulum bahasa Sunda memang parantos dilaksanakan atau napi disahkan ku gubernur kalbet misalkan ngadamel perda. Tah perda oke selesaiji kanggo atau napi tarekah kanggo nanti ngamu mulai bahasa Sunda kanggo nanti ngangge bahasa Sunda teta. Jadi aya semacam rekayasa engineering gitu kan. Jadi engineering teh biasa datang nanti urang, datang di lembaga gitu kan, termasuk di pamarintahan. Contoh modekilah, upami di lembaga seperti Sim Kuring selaku dosen bahasa Sunda. Tiasa wae ngarekayasa kayasa kabarudak, lamun misalkan aya para mahasiswa dina ngadamel status dina Facebook umpamana ku bahasa Indonesia eta nanti tekeng nilai atau punten awon tapi kumaha carana ngagunakeun dina sagala rupa media ngagunakeun bahasa Sunda bade dina WA termasuk mungkin bae upami ngawe ka dosen aya alasan misalkan teu tiasa sumping na teh atawa nepi teu tiasa ka kuliahna teh naon sabenerna ku bahasa Sunda. Oge naon teh tadi ngadamel status dina Facebook ku bahasa Sunda. Nah, Departemen Pendidikan Bahasa Sunda tos lami pisan nalika ngawajibkeun dina raraga ngaringsekeun atawa para mahasiswa dina ngaringsekeun tolabul ilmina nya kan kedah ngadamel skripsi. Eta teh tos lami pisan di jurusan Sunda mah ku bahasa Sunda we. Untuk ku bahasa Indonesia gitu. Janten eta mah aya pamaksaan kalebet ayeuna di prodi S2 sami jadi kumaha carana bahasa Sunda teh bisa jadi bahasa paelmuan. Tah ieu minangka salah siji tarekah anu dilaksanakeun ku pihak UPI atau napi pihak Departemen Pendidikan Bahasa Sunda. Kitu neng mah. Neng kada tarekahna oge panginten aya ti pamarentah, di lembaga, salian ti hidup-hiduna gitu. Mohon leres. Nah, salajengna ieu teh panya ngeunaan bahasa Sunda gitu. Margi ayeuna mah urang teu tiasa kitu Pak menghindari atanapi ngapilainkeun misalnya bahasa
bahasa asing, contohnya bahasa Inggrisnya, oke, bahasa nasional, bahasa Indonesia, ajeng bahasa Indung, bahasa Sunda. Ieu tilu bahasa teh emang kedah urang teh panginten sesarengan kitunya banyak. Nah, ieu saena ieu upami dina strukturna, Pak. Kanggo misalnya teh bahasa Sunda orang nganggo kenana kedah di mana? Bahasa asing eta napi bahasa Indonesia eta kedah di mana? Sapertos kitu. Iya. Leres naon anu nembe didugikeun yen fenomena berbahasa ya, berbahasa Sunda, berbahasa nasional, bahasa Indonesia, berbahasa asing gitu kan. Atau mah bade bahasa Inggris, bade bahasa Prancis dan langkung. Memang upami urang hoyong apal ngeunaan sakuliling bungking, urang kedah oge apal karena bahasa asing. Supados urang teh lega wawasan, lega ambahan. Henteu ngotok ngowo, henteu naon teh katak dalam tempurung atau nepi kahieuman bangkong lah intina mah. Nah, tapi urang oge kulantaran Minangka naon teh hiji naon teh bangsa, hiji nation anu diwangun ku sababar etnis gitu kan, aya Jawa, aya Makassar, aya Sasak, sareng sanes kanten ta eta nu namina bahasa nasional priyogi pisan di kawasaku eta individu. Tapi anu paling penting di dieu minangka dadasar, minangka titincakan kanggo sebat we misalkan kanggo hiji individu memang kedah nama adeg-adeg teh dipageuhan heula dina bahasa Indung atau bahasa Sunda. Naon margina seueur conto anu ku urang tiasa janten hiji tuladan gitu kan sapertos ai prosidi nalika ajena dipeuseuh ti aalit dina bahasa Sunda tapi anjeun tos tiasa mohon menasional dan mendunia lah gitu ai prosidi Alisadikin oge kitu Dodi Tisna Amijaya seueur pisan tokoh-tokoh anu memang dipeuseuh tina bahasa Sunda. Sunda tina bahasa Indung anu leres-leres gitu. Henteu henteu naon teh? Henteu dapon bae, henteu kitu bae gitu. Janten sanaos kitu pangintennya jadi urang tongsieun upami urang memang ngagunakeun bahasa Sunda. Mati geuning kacontohan dina tokoh-tokoh oge nya panya. Leres. Anu anjeunna tiasa nasional oge mendunia. Bapak engke orang lajengkeun deui. Mangga. Oke, pamirsa ulah kamana-mana, urang widi sabada pariwara anu bade ngalangkung masih di pidangan Nyiar Luang Tangarapa Sunda. Deui dina pidangan Nyiar Luang di pidangan Tangarapa Sunda Bandung TV. Sumangga pamirsa bilih aya pertarosan atanapi hayang interaktif di 0227241244. Mangga dihaturanan urang lajengkeun deui obrolan ulang sareng Bapak Dr. Dede Kosasi MSI nya apanya tadi perkawis bahasa Sunda kumaha ayeuna kumbuhna bahasa Sunda di Lemah Cai sareng panginten ayeuna teh urang teh nuju mayunan hiji pandemi anu tangtosna ieu teh aya sababaraha faktor nya apanya faktor tangtosna di dunia ekonomi mah kantenan ya banyak. Lagi panginten dina aya pandemi ieu urang tetiasa ngaimbuhan hal-hal anu negatif wae, ngarahu wae, kedah hal-hal anu positif wae. Ieu panginten dina pamandang Bapak sapertosna saena kumaha ieu urang ngamanfaatkeun kondisi kieu? Iya, hatur sewu nuhun. Satriasan sasanggem langkung panjang. Nuhun. Hoyong nanti hoyong sanes ngalareuskeun atuh hoyong ngomentaran kana istilah pandemi. Dina basa Sunda mah eta kecap teh saleresna aya nyata disebut usum sasalad. Usum sasalad. Nah jadi ayeuna teh urang memang nuju keuntreupan atau nepi nuju mayunan usum sasalad covid corona atau nepi covid 18. Ieu patarosan patalitar sareng tadi kumaha kaitanana pemakaian bahasa Sunda dina usum sasalad kieu gitu kan. Memang di hiji pihak yen ku ayeuna sasalad teh aktivitas para nanti nya jalmi-jalmi atau nepi para nanti manusia-manusia nu aya di sabudeureun atau nepi satu kebing langit ieu memang ku ayeuna pandemi teh seueur anu narumpi. Seueur anu lalingih di bumi na sewang-sewangan. Naon sababna tangtos urang marapum sadayana yen urang teh sieun gimir hariwang sieun kaeuntreupan sieun ka
serang ku penyakit corona gitu kan. Tah kulantaran ieu kondisi dina musim sasala teh seueurna narumpi di bumi, pangpangna aya istilah work from home atana pinaon deui lah istilahna teh. Ngan anu jelas mah biasana nu arangkat ka kantor, ka sakolah gitu ayeuna mah didamelna teh atana pi ngajarna teh di bumi na sewang-sewangan. Jadi intensitas atana pi seseringna sepuh di bumi teh tos katingali gitu kan. Taku ayana ieu kondisi naon teh aya di bumi karena pemakaian bahasa indung utamina bahasa Sunda katingal naon teh langkung positif, langkung produktif. Jadi indung bapana dina nyarita jeung barudak teh seseurna ayeuna ku bahasa Sunda gitu kan katinggalna teh. Nah jadi ieu usum sasale teh disagedengeun ayana aspek negatif tapi aya oge sisi positifna pangpangna langkung produktif, langkung intensif ya sepuh-sepuhna berkomunikasi tapi masyarakat nanti warga nu aya di eta bumi ngagunakeun bahasa Sunda. Tak kitu neng. Dinten urang teh kedah ninggal dina hiji kejadian tong ninggal dina negatif nawainya panjenengan hal-hal positif anu tadi didugikeun ku Bapak. Lajeng Pak ieu aya nu salajengna kapayuna nu bade dilakonan ku Upi dina nanjarkeun bahasa Sunda ieu. Naon wae Pak? Hatur nuhun ta ieu saperkawis patarosa naon anu baris atanapi nu dilakonan ku UPI ya hiji lembaga anu dilebetna aya Departemen Pendidikan Bahasa Sunda. Memang Departemen Pendidikan Bahasa Sunda teh secara konsisten ya istiqomah gitu kan ngalaksanakeun pancen-pancen kumaha carana supaya bahasa Sunda teh langkung nanjer, langkung nanjung, langkung dijaya gitu kan. Nah, memang seueur pisan program-program di antawisna wae naon teh ti pihak departemen ngawajibkeun atanapi ngayakeun program-program sapertos bendera cage pengabdian bendera cage para mahasiswa nak gitunya ke masyarakat di janten patali sarang pengabdian pihak dosena sering ngalaksanakan pengabdian ke masyarakat ke unggal-unggal daerah pangpangna patali sarang misalkan nanti ngabagikan ilmu suksana jan sasireun sabeunjeureun sapertos contohna misalkan kieu dina pengabdian teh di hiji wewengkon, hiji daerah, hiji kacamatan atau hiji desa kumaha carana supaya misalkan para aparat desa teh tiasa ngagunakeun bahasa Sunda dina pidato atau biantara. Nah jadi ulah dugi ka aya dina biantara teh salah larap sapertos misalkan Bapak Damang nah teu sareng pun bojo kecap pun bojo eta lamun dilarapna dina eta obrolan bakal lepat hartosna gitu kan sapertos kitu. Tah jadi intina dina ieu pengabdian teh para aparat desa, aparat kecamatan dilatih ku departemen, ku para dosen kumaha sangkan dina naon teh dina pidato dina biantara teh tiasa naon teh tiasa kalaksanakeun kalayan lancar lumusur lancar itu menawi neng jenten eta anu hal-hal nu baris dilakonan ku Upi nyatanya dina nanjerkeun oge langkah memulai bahasa Sunda panginten Bapak anu bade didugikeun kanggo para mahasiswa pamirsa nu di bumi nu nuju manco sarta can urang mungkas ieu acara gitu Pak ka para mahasiswa ka khususna mahasiswa Departemen Pendidikan Bahasa Sunda tiwangkit kiwari tiwangkit ayeuna mangga urang sami-sami tanjirkeun mumule budaya khususna bahasa Sunda. Jadi wayahna sadere hidep
sadayana ulah ngerasa era, ulah ngerasa letik. Sunda teh salarasna upami ningali kana kasajarahan. Ieu teh kan ningal kana peta dunia, itu ngaran Sunda itu agung pisan gitu kan. Aya istilah Sunda Len, aya Selat Sunda, terus aya dangkal dang nanti dangkalan sahul serang dangkalan Sunda upami telepat mah. Sunda besar, Sunda kecil seperti gitu. Jadi istilah Sunda teh ti kapungguruk geus terus ageung saderasna. Ulantaran kitu bapa pepejeuh pisan ka hidup sadayana, ka saderek sadayana. Ti ayeuna hayu urang tanjeurkeun budaya Sunda, tanjeurkeun bahasa Sunda. Sakitu manawi. Tegungun Bapak sekali deinya nah anu didugikeun ku Bapak Dede Kosasih mugia tiasa dilarapkeun sanesoe ku mahasiswa pangintenya umna ku masyarakat anu nuju manco pidangan ieu acara. Lajeng pemirsa di tekaraos Bapak waktosnya bae kapan urang kedah mungkas ieu acara mugia naon tadi anu dipadudugkeun ku urang tiasa ditampi ku masyarakat oge langkung urang langkung neuleuman deui perkawis tata krama bahasa Sunda atanapi undang masuk basa tong sieun urang ngagunakeun basa Sunda insyaallah upami urang teras ngagunakeun dina sasarina atanapi sadidina tengah insyaallah janten tiasa langkung ngamumulai budaya Sunda. Sakali di hatur nuhun Bapak Dede Kosasih, lajeng pamirsa hatur nuhun serta Ceni Pungkas pamirsa aya saur ti 10 urang hirup katungkul ku umur pae teu nyaho di mangsa mugia jatane panen kanggo urang sadayana. Wakilan Ais Pangapi Tangarapa Sundan sim kuring pun Astri Cayani pamit amit mungkur amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda. Hatur nuhun Bapak. Hatur nuhun.